Lain cewek mah repar sih di memikirkan kayak gitu itu pas nulis saya marah ke berbantro kalina oke dengan pelatihan sama salah seorang anu benang tanya di saya marah ke dia itu kopi ngararo jiba sugar si semarnya naon wae ari pentak kusi bayangan aing yakin sia jamalegok tapak penting tadi pinuh ku pengalaman rokok ayah pun. Jiwa tulungan wah. Agar? Ingi. Dibuka congol-congol nak kuami isnun, pohon nak parantos gamos. Nah, udah kayak kita. Hei. Nah, siapa? Gunungan dan nanya ke neon ke. Jawab putih udah mai teh. Siapa? Dibuka congol-congol nak kuamis, puhu nak parantos gamos. Dunungan tos ke uninga, komo dewe. Atau gitu ke dewe, cengok isya, dengar bi. Jadi siap deh. Terterang, agar? Denyao. Syomoho. Oh. Lan. Sugar siya nyaho kenai perkara. Sami abdi ke tiwu kan. Nah, sedih ke tiwu. Sok tulikan. Nya, tiwu kacongin-congin. Bukan deh. Dosa kulikan Dibu kacong-kacong enak ku amis Dibu kacong-kacong Dibu kacong-kacong Ku amis Puhuna peratus gamos Puhuna tumpah papa Karya Lupain kesehat aing Jadi siate pok Abdi Iya Sami terang abdi ge Cilakai Aduh, lupa mana Iya nanti Dawara Abdi Sugan sia Nyaho kanaya perkara Aru di petak kumayang aru neme Iya Terang Iyo sia Saka Indonesia Nyaho Semua terang Indonesia. Semua kontrak. Kamu ini. Mana onas teh? Ya baik, sama goblok. Nah, kan dengan aing makin ngeri. Lalu sih ngeri, ngerungan, modar, semuanya. Siapa ini sih, kamu? Siapa ini sih, kamu? Siapa? Ay, sih, teh. Ujar, nyong. Lalu sih, mesti hidup, sih, teh. Pulang sakali deui sia. Maksud teh nyaho ka Peter Sumatera. Semua terang. Karep sia. Lah karep. Padahal geus dumana. Jeung dieu geus nyup teh. Untan bapak, yang nanaona sudah nyanyi aku melanggar ke demeju. Untan bapak. Yuk sya, pulang. Yuk sya. Dia nya sya, tak sya teh. Bayangan sepak lu teh. Saya tak sya mah, kemana kau kue? Suapan sya teh. Bot, kan? Yuk sya. Iya pegel banget. Yuk saya banget. Ya, udah kata jadi trainer kayaknya. Kau cerita mau dah ya? Pak, kayak mah. Gak wala apa ya, warisan gede kaya kali mah sih gak ingin mah. Kau warna kebun kumpang gua ini. Oh dah, gak wala sih ya. Aing teminjem jeli, teminjem panon bi. Siap nyemurkan nyawa. Semohon.
Si Semar nyebutkan tenyau, si Cepot nyebutkan nyau. Tapi kali-kali Siak nyebutkan nyau. Benar Siak? Semohon. Siak monar, gemblok benar Siak. Sayang paeh Semar. Bejakeun kita ke Bupati KM. Gerak buka masjid. Nginjem pasaranana. Si Dawala modar ke si gemblok. Urung kecewa euy. Geudeung ni modar si gemblok kita. Cepetan dipikanya ah Sema. Nu asih di pulang seungit si nya di pulang moha. Da kumaha sih teh otak teh? Tong geureuy si Dawala. Pulang. Tong geureuy. Teu heureuy abdi mah. Jadi siapa teh? Jao. Semua kontrak. Meni ku daun jauh bari di pais wae geuh. Nah, ribu sareng teh. Pihak teh teh ish, gila keneh jaga ieu mah. Daun sieun siapa? Nah, ujang sia teh mulangeun batur wae cu. Kareum teuing geun ba kana napa karaya abdi. Ah, si mabangor. Eh, sore ke mah. Nya. Sia. Sakali deui sia. Ulah. Sakali deui. Sumohon tara. Dawala. Abdi ka 5000. Lamun maneh nya okana ieu perkara kaula bakal mere mabuk paha ka aya maneh. Tapi lamun maneh da hareu keur kana ieu perkara tong geus kawuh pun tong bau deui ka tong asa. Geus sagan gedos tumadah. Buku pacar kakak kejos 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 Kudu jos. Sakali deui sia. Samaan. Lamun kitu carana geus nincak mista maja utama. Mumatak aing nanyakeun terus sorteh kulantaran aing mah hayang aya kinkeun ka sia bisi sia heureuy. Samaan cabe ge teu heureuy. Tapi lamun sia heureuy. Awas abdi jeung aing. Iya, beres. Ngandung hati, tembaknya di hubungan. Ngandung hati, modar. Aku juga kasih ulang, siap. Gede bulu, siap deh. Cuma cek-cewek yang siap ibu, ini nyawa. Soalnya. Beres, ya. Siap tak apa yang mau kuahin, tau kecewek dengan anak. Sakal itu, siap. Samon, samon, terang. Nyau. Nyak terang. Lamun siate nyaho, nyaho mamalana. Nya meureun dicempa di nagara panganten ka hiji ka dua meureun gorengna abi dipaehna ka nyaho. Alus. Kade jang, kade keun padaya abdi patena. Kenapa aya si Cepot mah kalur-kalur ka oge? Sanggeumpeur, mun bapa ayeuna di mana si Budawala maot, tuluy bapa sono ka si Dawala, urang nya ngan gelo urang mandia. Nah, kasih eta. Kare make kopea gara cawang tiga si Dawala. Jadi nyaho. Lamun nyaho di mana ayana? Ci, di mana tempatna? Tah, upami tempatna sareng di manana? Abi tetera. Ayah, iya, si Dawala maut, si Dawala maut, bejakan ke DKM, burung kedua, Dawala maut, almarhum, modar ke si goblok, siap. Dipayar, boy. Kewala, aku. Siang ngeri kekali perkara. Entah. Cek aing, cek ngeri. Dah, entah. Nah, siapa yang itu untuk tanya oh siap? Macam beres, siapa itu? Tapi saya dah hari. Entah. Nyam. Nyam. Yuk, siap. Pulang. Yuk, saya. Yuk,
Lah, Aima. Masa tau? Bayarlah ke DKM. Atau saya 5 menit dari. Kalau mah kali gue jodoh sebenernya. Balik jodoh sebagai kuku pacar aku. Nah, senyum ke tenyau. Oko apa, Shirley? Pulang? Oko apa? Semua apa? Tapi ternyata tempatnya, entah lah tempatnya mah. Jadi seperti apa teh apa nama? Tak abdi mah apa teh kanu apa le? Apa teh kanu apa le? Semua. Jadi maksudnya kajamin anu apa le karena perkara? Iya. Nah jauh dari mana dia ini? Saya kerja nuduh ke aing dah. Ah, silaka. Astagfirullahaladzim. Bapak ya anak kumpulan DKM. Saya enak ini kawa juan. Tutupan masjid. Silaka. Pasaran juan dari. Silaka. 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 Jadi siapa apa ada di mana? Semua. Astagfirullahaladzim. Ayah, ayo. Tuh ya, ki, itu terkait gitu. Ampun. Di mana aja mana? Jamina. Iya. Ayah kecap karena paribasa. Nah. Di Cinuhan Lamokot di Baledok Kaliwat. Jadi? Ayah jadi ya Jamina. Ulo ilo. Ya Allah. Ya Allah. Kasih goblok dia nanti ke Aisyah aja. Kita ingin menepakkan diri patah ke Indonesia. Jadi? Ini dia Jamina teh. Balik ya Maras. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Daud bilahi minasyaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo reksara. Demi Allah. Kita hirup. Oh ya Allah. Demi Allah. Rekurban. Demi ini ya Allah. Ayo Daud bilahi minasyaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Baiklah nak. Bukan makan. Kamu nyatu. Nah ini gak bisa matanya. Astagfirullahaladzim. Makan yang patah lebah itu misalnya jahat aing kira aku nomor remok mak mah jadi gini ya gini ya sah jamina ya alas kau pulang kain setan sih ya putus hubungan yang cerai kain si setan. Aduh, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Jalan rumah cuci beras ini. Dimana karena pak? Punya anak dulu tak sakit tu orang.
Nyoti mana teh we? Kalah na menikah ke sawah ke kuring teh. Ya, Bapak. Dina mangsa aya 200 tahun di ieu ayeuna. Dina mangsa 200 tahun ka tukang. Ya, sine. Zaman pangeran Diponegoro, heeh. Oh, masyarakat teh bari kurang. Mau jauh-jauh sih teh tuh. Dina mangsa 200 tukang nikmat teh jeung bapa teh gagalinana di kamar teh. Dina tengah peuting jemplang-jempling, da abdi teh lieur teh tahajud ieu mah. Bapak jeung emak gagalinana di luar eh samar teh keur kawajiban. Aye kitu teh geuning bapa teh ka kampung kopi teh, mah nitip ieu buku. Buku teh beureum. Patroy. Dina buku ieu teh make jeung aya kebo muning 100 siki sukuna bodas. Dina tuur ka handap anu disebut kebo danu. Sok aku ngaran kebo danu nya. Gamelan sirokanan ta kepet ke si badaru. Papa jangan bartalkan sana. Kayak di mana lungan botoh, ya bikin ke lungan. Macam apa harta gitu? Ulu, masih ada yang kayak gitu. Alah, jelas nih sama aku bikin kena pabrik. Bener gak wala? Semua orang kan? Sok air lungan ke botoh ya. Karunya, waktu nanti bikin. Bisi hayang naon-naon, hayang ngamoda menta ke kasa. Dimodalan ku ke kasa 1 miliar dawala. Gusti, anjir. Ginjil, woy. Ginjil, woy. Si Eta modalnya bunungan dulu. Lah, naon. Lah, musti lain.
dibarek tudungan syarbeliar, rek dipake usaha naon. Ah, kuring marek kebon kangkung, weh. Syarbeliar dipake kebon kangkung. Atuh ngeluar kupluk apla, sute. Ah, ayam disebut bos kangkung, weh. Ayam satung-tung dulu. Anjir. Ari aka mun dibarek syarbeliar, dipake naon. Ah, dewek marek iwe, rek. Bukut doma. Kulitin, pake syarbeliar ke doma. Atau lupa, oh, yang disebut bos dong, Pak. Rumah mana-mana, apa di kebun kampung sia? Nah, cara gimana, apa sia, siapa? Mal. Mulan? Cik, para muda-nya, Oma. Agak, syai. Ai anu punurku mayang arum sadayana seseueurna teh nyaeta di sawarga aga pangapit panganten anu sarupi sareng panganten teh nyaeta Dewi Ratih sareng salakina Dewa Kamajaya.